Garut mangrupikeun kota inten anu teu weleh endah pamandangan alamna. Disandingeun eta Garut dipapaesan ku mangrupa-rupa seni budaya anu aya di unggal juru daerah. Lantaran kitu, di salah sahijina daerah aya tembang karawitan ilahar disebut Cigawiran. Filosofis ngaranna dicuta tina ngaran daerah tegesna Desa Cigawir, Kecamatan Selaawi, Garut, Jawa Barat. Sarupaning seni tembang Cianjuran, Ciawian, Cigawiran ngabogaan karakter anu khas. Tur lirik anu aya hampir sakabehna diserat ku widang pupuh, tapi henteu matok kana patokan pupuh dina ilaharna. Ngucurkeun kana caina awak kuring masih nyeri oge eta nu ngaruru ulah tarik teuing awak pala laur pisan urut nyawa basa bijil mun ngurut sing lalaunan kokotor mo burung biji mun keur dibungkus dina waktu masang tali cenah engke heulaanan beungeut mah tong waka bumi entong waka di talian hayang heula ningali ahli. Cigawiran mangrupikeun hasil alkulturasi budaya Jawa. Upama ditilik numutkeun sajarah, Cigawiran mangrupikeun hasil karya ulama anu aya di Desa Cigawir, nyaeta jenenganana Kiai Haji Raden Ahmad Jalari, tegesna putra pamegeti Kiai Haji Raden Ahmad Kosasih anu mangrupikeun putra ti Eyang Salinggih anu sohor di Limbangan. Di antawis masantreuna ka Jawa hingga sangat banyak dipengaruhi oleh karawitan Jawa. Saha tokoh anu penggagas pencipta budaya seni karawitan Cigawiran? Namina Raden Ahmad Jalari, almarhum almarhumah. Saha Raden Ahmad Jalari teh? Raden Ahmad Jalari teh putrana, salah sayos putrana seorang ulama besar di Tatar Limbangan, namina Eyang Raden Kosasih. Di antawis sakitu seueurna Eyang Raden Kosasih putrana teh aya anu namina Raden Ahmad Jalari. Raden Kosasih putrana Eyang Salinggih. Kasusnya sakitu we. Teu kedah jauh ka ditudugikeun ka putra raja di Sumedang. Teras mantuna teh Mahwali duin kadinya we. Eyang Salinggih kagungan putra namina Eyang Kosasih. Di antawisna ngareundaikeun turunan kaditu kadieu nu jadi kiai anu ulama ayeuna. Sabadana masantren di Jawa di antawis mawa ilmu agama dalam pan anu paling kebiasa dina pan agama urang, pan fikih, pan tafsir, pan hadis, pan akidah, menunjukkan pan suluk, bari nyanak deui kesenian nyata karawitan di Jawa dipadu-padankeun sareng karawitan aya di Sunda, sehingga seueur pisan redaksi dina guguritan istilahnya Cigawiran mamaos di Cigawiran. Jadi Cigawiran itu disebut mamaos, nyanyi nanti disebut mamaos Cigawiran. Eusina Cigawiran nya kahirupan we. Kapeung waktu urang teh meunang ka sedih, katunggala, hirup kingkir. Nah, eta teh direkam dina Cigawiran. Cigawiran seni yang dijadikan media. Media naon? Media dakwah, media alat ajak anu ngahajak didesain ku seorang ulama dina raraga menyampaikan agama anu payus jeung selaras sareng Al-Qur'an.
Ta'ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Ajak gero panjeun sagala manusia sakabeh umat manusia ila rabbika supaya deus deukeut daek nyampeurkeun wawuh jeung pangeran anjeun bil hikmah kalawan penuh kebijaksanaan wal mau'izatil hasanah dengan metodologi cara didik anu Sawiran mangrupikeun seni tembang anu janten alat dakwah Islam anu payu sareng Al-Qur'an. Eusina cigawiran teh nyaeta ngeunaan sakabeh kahirupan jalma ti mimiti dipedakeun nepi ka ngobrolkeun perkara akhirat. Tangtos materi-materina oge henteu asal-asalan. Tatapina dicutat tina kitab-kitab Islam di antawisna nyaeta tafsir Al-Qur'an, hikam, daqaiqu akhbar, sareng ngobrolkeun masalah kebahagiaan, ngobrolkeun masalah keduniawiahan, ditarik, dibawa kena filsafat hidup, kumaha carana hidup supaya sukses. Tidinya ditarik, langsung dibawa ke sujud. Karena hal anu aya patalina sareng kaakhiratan, hirup dalam dunia mualil nu mawi sakitu. Kebanyakan mah masalah suluk, masalah anu aya patalina sareng katasawufan, masalah anu aya patalina sareng kahirupan anu mulia. Cara dedeus ngadeuskeun diri ka Gusti Allah kalawan hate kuning bersih. Hirup karena Allah. Materi cigawiran yang tadi teh kulantaran cigawiran masa rukun aki mahik di sagala manci ya filosofi mahik di sagala manci maksudna lamun ieu teh keur karyaan ye keur kawinan ye keur pesta keur kawinan walimah keur nyunatan budak keur marhabanan masalah hal suka-suka cigawiran anu aya patahna sareng hiburan suka-suka aya sisiwo teh ngabonor curang banyoa aya lagu-lagu aya dawuh Kanjeng Nabi yen kubur teh gegeroan sapoena 5 kali panggero nu kahiji manusia sing wareruh kami teh tempat nyorangan aranjeun masing sayagi di baturan sing gareto maca Quran panggero nuka duana cekubur teh ieu kami tempat poek butarata aranjeun masing sayagi ulah poho mawa listrik ulah ngandalkeun ka batu